Cek Bu Tigor, budak nu kamari dicarekan teh eta teh cenah Kang, panjang tangan. Oh, nya pantes atuh sok cuka cokot mah. Lain sok cuka cokot, panjang tangan. Heeh, panjang tangan teh maksudna sok cuka cokot, sok puak paok atuh nih. Tapi da leungeunna mah teu panjang Kang, sarua mah da urang. Ya henteu, leungeunna mah teu panjang, biasa model urang. Ari biasa mah naha atuh disebut panjang tangan. Maksudna disebut panjang tangan teh istilah kenaan lain kena fisik, tapi kena sifat nih, sifatna gitu. Nah, jojol kena sifat. Sifatna paranti halis atuh Kang. Lain sifat eta, maksudnya sifat teh kalakuan atuh. Padahal ngomong ya maling itu kan, biru kana leungeun, kana sifat, nyana kambung. Bos tapi lemu wae, leungeun bisa manjangan. Aneh.